ngerti ngapain begitu. Awal awas lah halangan. Awas akan di tengah. Sudah alamat. Wah, tuh atong rusuh. Oh, siap. Nyantai. Video emang. Hujan ya? Hujan. Hujan banget. Hujan. Hello kids. Itu jalannya kali itu teh saya teh. Terus jalan kali itu saya. Ya, banyak modul enggak? Nyoba aja 1
pemilihan Bayu ke Bayu masih kena ayah anu kosong begitu kan semangat biasa kepanitiaan diarahkan pemilihan Bayu saat semakin kepanitiaan bisa memiliki setelah itu siapa kan mau kasih kepada ibu saya di kampus di saya fasilitas kami di kapan tapi saya hapuskan Jangan lebat black naon nih Pak ya. Serupa apa itu? Lebat black naon itu teh. Rai. Rai ya mah. Ayo di hadap tuh. Cina Imam Mang itu. Sila jana. Oh, itu 62 jam kasur. Nah, teras mana? Di bawah mana? Nah, eta tah. Teras. Dia udah tanggeun tah, heuh. Hadap ya di dieu di hadap meh ieu tanggeun dieu tah. Oh, iya tanggeun ieu. Tanggeun itu demunya na keramik. Keramik sana kotor. Yuk. Itu harap. Ya tadi di rumah gimana? Awas laun. Laun. Awas kebanting awas. Dia mau euy. Oh, bener bedasi ya. Bedasi ya bener. Mana neta? Kalem. Sehat. Madagna ya juga ya. Urun aja. Awas. Dia mau yakin ayo. Oh, dinyala tak. Kamera Kang teh tadinya teh kan ayo ngajang-jang teh kitu teh. Kat. Dah salamekeun. Dapurkeun lah. Nah, situ. Oh, Tuh itu. Sekarang besar. Kadieu teh. Jadinya. Oh. Dor. Sep, ke dia orang pangku. Mana, Dek? Semoga sekali lagi berjauh supi sadaya Bapak Ibu mohon tamu salon anak dina panampian anu kami dan dinas persalinan. Keluarga besar calon panganten pamget kali rombongan nu kahijina sejan nyanggakeun salam silaturahmi nyanggeutkeun kadeudeuh Allah Subhanahu wa taala manjangkeun yuswa oge ngaberkahkeun rezeki Salam kalai pamageun bade didugikeun ka Ananda Naing Ai Makia bade ditampi ku gersana ibunda calon pada istrinya eta Ibu Hajah Maskana. Cacanakan anu sanesna pilih bade ayeuna disimpan sumangga biasa estafet wae pangetan dibantos disimpan mabikeun hal anu sangat sakral. Kukituna Bapak Ibu dihaturanan kanggo calik wae di tempat sewang-sewangan supados tiasa ngalaksanakeun akad pernikahan kalayan tiasa hikmat. Kukituna sadaya aktivitas salianti akan pernikahan tiasa diatoskeun wae utamina dinangalihkeun cacanakan sumangga tiasa di abringna cacanakan anu kalitang saeureuna tadi
Walisku ayahanda oke ibunda calon mempelai istri tujuh dialihkan hatur nuhun ka bapak ibu anu atos nyana kalaya cacanakan teu kaetan jumlahna ku kitu hatur nuhun anu kasuhun ti pihak mempelai istri tangtosna anu didugikeun ka ibu sadayana kanu ngalihkeun cacanakan rencana insyaallah sakedap deui remaja kana akad pernikahan namun teu ebutan ka sadayana akad pernikahan malebikeun hal anu sangat sakral ku kituna bapak ibu anu bade nyakseni dan ijab kabul harus sakedap ibadah dilaksanakan. Dari itu maju nyata di dia sebagai saksi. Lah bagan itu bagan ami bagan. Itu mahal. Bagan itu ada bersaksi abdi. Dia mah abdi barakah.